Mang meser. Ha. Eh, geuning aduh. Eh, apanya? Nya, urang pan sono jeung aduh. Aduh, Panggil geus heula. Ka mana wae atuh? Apai? Eh, Anyis. Duh, pang. Cager. Alhamdulillah, duh. Alhamdulillah. Iya, aduh, dagang di dieu ayeuna mah jualan. Ayeuna mah di dieu, pai. Syukur atuh kanu kieu. Diajar boga modal saeutik, dagang we. Heeh, keun bae kana naon we ayeuna mah. Duh, sabaraha lila di dieu, duh. Aya 2 tahun mah, pai. Eh, syukur atuh dul ai geus aya peningkatan mah, ayeuna mah geus boga usaha sorangan atuh nya. Ngaranna naon dul? Ngaran tokona ieu teh. Tuh, ngaranna mah Rosalina Snack. Jalan Anyar, di saat Ngora. Oh, heueuh nya. Dul, iya iya tempe sabarahaan dul? Tah, ieu mah menang produksi sorangan bersih pokokna mah tuh tempat ngagorengna ge. Oh, nya itu nya. Jadi ngagoreng sorangan ieu teh. Dijamin ieu mah bersih. Oh, kualitasnya berarti. Kualitasna, heeh. Ah, nya tuh, heuh ieu hargana sabaraha dul? Ek anu ori nu lada. Ari nu ori sabaraha? Nu ori 50. Ari nu lada? Sarua 50. Oh, sarua. Tah ari ieu sele, ieu sele sabaraha ieu? Nu sele nu kering, nu basah. Ari nu kering tah nu kering sabaraha? 50. Ari nu basah? Tah nu basah mah 50 sarua. Tah, ari ieu kerupuk ieu sabaraha ieu? Tah. Anu ori, anu lada. Ari eta nu original tah nu original. Tah anu original mah 40. Oh, ari eta nu lada? 40 sarua. Oh, sarua. Ayo dul ye. Mana? Tah, nu ieu ye. Ieu lewo lain ieu. Nya. Ieu sabaraha ieu? Pada anu ori, anu lada. Tah, ari nu ori, nu ori sabaraha nu ori? Tah, anu ori mah 10. Ari nu lada? Sarua 10. Tong ngalonyeng wae dul, sakirana hargana sarua mah tong nyebutkeun nu ori nu lada sagala. Langsung we sebutkeun hargana. Eh, pan ngaranna oge atuh jelema, pai. Aya anu resep ori, aya anu resep lada. Aing mah nanya teh, nanya harga lain nanya rasa. Oh, nya nya nya. Nya. Tuh ari nu itu tuh. Anu mana? Itu tuh nu di luhur. Nu koneng nu hejo. Ari nu koneng sabaraha eta nu koneng? Anu koneng mah 50.000. Ah, pasti ya nu hejo ge 50.000 sia. Henteu, beda. Anu hejo mah 75. Ah, tadi ge nu itu sarua hargana, nah anu itu beda. Maneh mah dul, teu dagang, teu naon. Ngalonyeng we. Ah, geus moal jadi lah meulina.